butuh kalakuan dengan guru hidup nih. Resol. Tapi jangan ngaduruk usul masa tua. Aduh, di lembur kan semua udah setan. Harus sih yang kawin. Kawin pernah kali itu jeung Mbak. Kita gak gibere pakai 7 turunan, boleh barang neng kawin jeung Mbak. Nek kumaha masa depan neng kaharupna? Atuh hancur lembur. Tadi nyaho ka perkalamitan. Iya dia mangga suruh baca kuning mati sayo. Di sana ya, terus dulu diam. Salah. Mana salahna? Atuh nya kalau wong. Ayo neng suruh ayo, ulang lo bacot dia ge. Kudu kalau main kadang-kadang suruh ujung ngeju sabaku udah harus suruh kalau Kalakuan nih jadi preman kampung di lembur. Tentang lantung tepuk kalapatan arol. Anak-anak sarak. Nah, iya batang sarak nama. Langsung dirojok di majari belah gua ini. Nah, iya batang saraknya. Lumayan. Palingan. Batang sarak lumayan. Karena pemikiran, karena otak, pemikiran di narak kali terap-terap dengan kesel. hari itu saja anu maling salak aing. Urang mana eta jelema wani anan maling salak aing. Kek, itu saja. Nah, dia batang sarak nang geus anu ngala. Hei, bener dia ngajak aing. Atuh naon aing nyaho mun di batang salak nang saya nu ngala. Hei. Cahanya. Anu bah, Anu dia nek maling dianya. ampun dah, ampun. Angsut uang dia. Bukan kesempatan orang jadi demi bae. Kesempatan nanti aja dia. Masa Allah dia, ih, aing mah aneh. Atuh kesempatan maling sarak eta lah, ngajak ongkoh ieu jadi polongo. Wae. Bejegegeran wadahan tah aing bari aing sabari ngaladeui. Siap. Eta wadahan beta nu geus tah. Ani bobo. Kalahan neng gudang nanging geus kolot kieu mah. Nyeri kana cangkeng ge. Mana sama tetap budak kelumpatnya kalawatan anak badal bari salalabet. Baja aing tinggal ke jalan kitu mah. Tu akeun mekong si tadi panah kududuk jeger. Woi, Ulah, anu bukan murka. kau dari gede kolot sekali ke aing di we nya. Anu cukup lawan. Udah gede masukan. Contoh dari Amir Esa. Eta ada uang nusuk aing salah aing mah. Aduh, tarak aing benjo. Aing sial di maling salah ke jeung dia ya gara-gara maling salah sia jeung dia. Mau ngarudung karena dia ngajak ketemu bener gitu. Kos bae aing nyaho mun di batang salak nang geus Kagak geus kolot kieu mah.
Mana sempat eta budak kelumpat namanya salah labet kalabatan budak. Aduh salah.